haji ku pribadi sampai tamat. Sareng rerencangan sadaya alhamdulillah urang tiasa ngaos rutin sok sanaos lewat Zoom. Kumargi kitu mangga disumangakeun ka Pak Kiai kanggo ngamendarkeun ilmuna. Mangga Pak Kiai. Mangga tos dibika Pak Kiai. Taya suantena. Suantena abdi Pak Kiai. Pak Kiai. Oh iya Pak Kiai suantena. Pak Kiai mangga. Halo, suantena. Aya tah. Mangga. Aya. Jelas. Aya mangga. Kantos dibika antun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرة المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعليكم السلام أجمعين وتبين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله حضرة الأنبياء والسلام والشهداء والصالحين سبحانه حسنا ولا توفيق ودماء في برها وبحرها وغدير المشرق قدر أجلني رضي الله عنكم أعوذ بالله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وصلى الله حضرة المولى في الدنيا بن سعد بن زمير الحضرمي وقصد الشجاع عبير عبد المؤمن محمد النبي الجابي البنتني سم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله حضرتي يا مشايخنا ومشايخنا سنة الله ينعم علينا اسم الله في حاجة من قلب المصالح يا معروف رسولهم وإبراهيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم لا حضر جميع بيننا ومحاتنا وأجر هجرتنا وجميع مسلمين ومسلمات اللهم تقبل شهادة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بعلمه ودرسه في الدارين آمين. Faslun utawi kelepas hawiji syurutul fatihati utawi pirang-pirang syarat Fatihah. Syurutul fatihati utawi pirang-pirang syarat Fatihah iku asyaratun 10. Cuma lamun at-tartibu sawiji tartib wal muwalatulan nuli-nuli wa mura'atu hurufiha lan ngreksa pirang-pirang huruf al-Fatihah. Wa mura'atu tasydidatiha lan ngreksa pirang-pirang tasydide al-Fatihah. Wa mura'atu tasydidatiha lan ngreksa pirang-pirang tasydide al-Fatihah. Wala yaskutu lan ora menang yen ora menang sapa wong. Saktatan kelawan menang
saktatan kelawan meneng tawilatan kang suwe wala qasiratan lan ora meneng kang cendek lan ora meneng kang cendek yak sulu kang neja sapa wong biha kelawan sakta qad al qiraati ing mutus bacaan wa qiraatu kulli ayatiha lan maca sakabehane ayate al-Fatihah wa minha lan iku saking ayatiha al-basmalatu utawi bacaan bismillah wa adamul lahni lan ora ana pelo al-mukhilli kang nyacataken apa lahan bil makna kelawan makna wan takuna lan nyentakna apa al-Fatihah iku halatal qiyami ing dalam tingkah ngadeg fil fardhi dalam salat fardu wa ayyasma'a lan yang ngrungokaken sapa wong nafsahu ing awak dhewe wong al-qiraata ing bacaan wa yatakhallal lan ora nyelanani ing al-Fatihah apa zikrun dzikir ajnabiyun kang meneh kami disabab paslon takil pasal saweji tasdidatul fatihati utawi pirang-pirang tasdid Fatihah iku arba'a asyarata 14 bismillahi saweji lapat bismillahi faqallami ing dalam dure lam ar-rahman lan lafat ar-rahman faqarra'i ing dalam dure ra ar-rahimi lafat ar-rahimi faqarra'i ing dalam dure ra alhamdulillahi ing dalam lafat alhamdulillahi faqalamil jalalati ing dalam dure lam al-jalalah atau lafat Allah rabbil alamin lan lafat rabbil alamin faqal ba'i ing dalam dure ba ar-rahmani lan lafat ar-rahmani faqarra'i dalam dure ra ar-rahimi lan lafat ar-rahimi faqarra'i dalam dure ra maliki yaumiddin lan lafat maliki yaumiddin faqad dali dalam dure dal iyyaka na'budu lan lafat iyyaka na'budu faqal ya'i dalam dure ya wa iyyaka nasta'in lan lafat iyyaka nasta'in faqal ya'i dalam dure ya ihdinas siratal mustaqimi lan lafat ihdinas siratal mustaqimi faqassadi ing dalam dure sod siratal ladzina lan lafat siratal ladzina faqallami ing dalam dure lam an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin lafat an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqaddadi ing dalam dure dad wal lam pasal nerangkeun tentang syarat-syaratna Fatihah kembali terus nerangkeun tentang syarat-syaratna naon takbiratul ihram dan nerangkeun tentang syarat-syaratna Al-Fatihah. Syaratna Al-Fatihah aya 10 ya. Syaratna Al-Fatihah itu ada 10. Al-tartibus kan kahiji tartib. Al-tartibu anu kahiji tartib. Naon maksud tartib nyata maca Al-Fatihah kalayan urutan anu tos diketahui. Jadi maca urutan Al-Fatihah sesuai dengan anu tos diketahuinya eta dari mulai bismillah sampai waladdallin. Anu kadua wal mualatu sareng berturut-turut ya. Wal mualatu sareng berturut-turut. Maksudna kumaha berturut-turut itu jadi urang maca Fatihah ulah sampai terpisah. Contohna naon ka sela-selaan ku dzikir nu sejen anu ayat nu teu aya hubunganna sareng salat. Walaupun sedikit contohna naon misalnya ayat jama bersin orang nyebut alhamdulillah atau ayat ngajawab jama nuju adan ya. Yang jama nu adan atau sami mau mutuskan Fatihah. Tadi dia maka kumaha nyata kudu mengabalikan kana bacaan tapi henteu batal salatna.
Satanadenya eta maca shalawat ka Kanjeng Nabi sareng lalapan la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim, maka kedah ngabalikan bacaan tapi henteu mutus kudu ngabalikan kana bacaan karena mutus karena berturut-turut. Tapi hal ieu teu berlaku lamun memang karena lupa. Jadi motong karena lupa, maka kumaha carana nyaeta teruskeun bacaan anu tadi lupa teh henteu ti awal deui. Jadi kalau mun kudikir sajen tanpa lupa, maka hukumna kedah ngabalikan bacaan tapi henteu batal salatna. Tapi lamun sanena karena lupa, maka teruskeun bacaan yang tadi lupa. Wa mura'atu hurufiha sareng ngaraksa kana hurufna Al-Fatihah. Jadi di dia matak Fatihah teh kudu diajar bener-bener karena apa? Termasuk rukun salat, rukun salat anu bangsa qauli salah satunya nyata Al-Fatihah. Ngarasa hurufna sabaraha nyata aya 138. Lamun dikawitan dengan alifna ya. Lamun dihitung sareng tasdidna berarti aya 138. Sekarang lamun Maliki Yaumiddin kangge alif maka aya 105 sareng tasdidna aya 150 genep. Sareng alif Maliki berarti aya 155. Eta. Terus anu syarat anu selanjutnya anu kaopat nyata wa mura'atu tasydidatiha. Kudu ngaraksa kana tasdidna Al-Fatihah. Kata dina Al-Fatihah kudu hati-hati loba tasdid anu jumlahna 14 engke bakal diterangkeun eta kudu dijaga tasdidna ulah sampekeun poho contohna iya kana abudu dibacana iya kana abudu henteu tasdid dan maka eta hukumna teu sah bacaanana. Wala yasku nu kalima nyaeta anu tadi nu ngajaga tasdidna nu kaopat nyaeta sareng nu kalima nu kalimanya eta henteu cicing dengan cicing anu lami atau cicing anu sebentar tapi dimaksud adalah memutus karena bacaan maka eta hukumna batal bacaan Fatihahna. Ya. Terus yang selanjutnya nu katujuh nyaeta membaca semua ayatnya Al-Fatihah dan termasuk tina Al-Fatihah nyaeta basmalah. Jadi lamun bina madhab Syafi'i termasuk madhab yang lain juga sama sebenarnya membaca Al-Fatihah itu adalah dengan basmalah. Makanya kalau ayat jalma anu baca Fatihah tanpa basmalah maka hukumna teu sah eta teh. Bacaan teu bacaan teu sah bari jeung teu diulangi maka hukumna salatan juga batal. Misalnya di Mekah misalnya orang nuju di Mekah misalnya. Eta teh maca Fatihah, baca bismillah mah cuman tara ditarikeun gitu. Jadi imam baca Fatihah tapi naon? Tarik-tarikeun. Soalnya orang kadang-kadang di Indonesia teu apaleun akhirna kumaha maca Fatihah langsung bae alhamdulillahirabbil alamin bismillah tari bawa eta teh hukumna teu batal qiraahna. Lamun seandainya diteruskeun maka batal naon batal salatna. Nah, bagi orang yang bermadhab Syafi'i ya. Pada madhab Syafi'i lamun apal diharapna teu maca bismillah acan walaupun teu tarik maka hukumna eta manehna mun tetep makmum maka batal salatna seperti itu. Anu ka 8 nyata adamul lahni. Nyata teu aya lahan atau pelo nya. Tapi pelo nu kumaha nu ngarusak kana makna tina Al-Fatihah. Jadi dicontohkeun di tengah lahan menurut fuqaha eta mengandung merubah kana i'rab sareng ngaganti huruf dengan huruf yang lain. Sedangkan menurut ahli lugawi nahwiyin yaitu merubah kana i'rab sareng salah dina masa i'rabna. Anu maksud dengan al-mukhil bil makna nyaeta mindahkeun makna kalimah hiji kana kalimah anu sejena. Seperti naon contohna ngamaca domah kana lafaz an'amta. Jadi takna dibaca domah misalnya an'amtu atau an'amti misalnya. Maka eta lamun sandena disengaja bari jeung lahan kitu teh maka hukumna
batal bacaan. Mun batal bacaan bade teu diulangi maka batal salatna. Terus atau jadi tidak punya makna seperti lafaz zain, bizai. Begitu juga terlalu tasdid. Ya. Lalu tasdid dina lam alladzina nun matak nganteh munculkeun kana alif anu sejena mata ge sami ngarubah kana makna. Berbeda lahan anu henteu ngarubah kana makna. Jadi aya lahan tapi henteu ngarubah kana makna. Seperti kenaon ya telap baca aha karena lapat alhamdulillah. Jadi alhamdulillah dibacana alhamdulillah. Jadi maka eta hukumna kumaha nya hukumnya lahan. Ya, hukumnya lahan tapi henteu matak ngabatalkeun kana qiraah. Karena apa tidak merubah kana makna. Cuman hati-hati lamun jamin nu bisa maca Quran, nu teu bener teu fase ulah jadi sok hayang jadi imam gitu nya. Ada. Jadi alhamdu dibaca alhamdu. Eta sok loba nu kitu teh. Udah alhamdu ha bacana ha ya. Atau maca fathah dal kana lafaz na'budu sareng maca kasrah ba'na contohna na'buda misalnya atau na'bida nah, itu. Atau maca kasrah nuna ni'buda misalnya. Atau ngadomahkeun shadda lafaz sirat misalnya ihdinas sirat jadi ihdinas suratal mustaqim itu juga non teu ngarubah kana makna tapi henteu ngabatalkeun kana qiraah. Sareng hamzahna lafaz ihdina dibaca naon? Dibaca dhamma uhduna misalnya. Nah, itu juga tidak apa-apa. Terus juga menasabkan lafaz dalna lafaz alhamdu jadi alhamdu dibaca alhamda atau alhamdi ya. Karena tetap kana makna dina keseluruhanna. Adapun lamun panca fathah kana lafaz ihdina dibaca ahdina. Nah, eta ngarubah kana makna. Jadi ihdina dibaca ahdina eta ngarubah kana makna. Karena naon ari ihdina mah tuduhkeun ari ahdina bere kuring hadiah gitu nya. Lamun ahdina bere kuring hadiah seperti itu. Maka eta ngarusak kana makna. Anu kasalapan nyaeta maca Fatihah teh kudu dina kaayaan ngadeg di dalam salat fardu eta ge kangge jalmi anu mampu ya. Bagi orang yang mampu maka membaca Al-Fatihah harus dalam keadaan berdiri. Beda dengan salat sunnah kan bisa berdiri, bisa duduk, bisa tidur miring ya. Yang ke-10 harus mendengarkan bacaannya pada dirinya sendiri. Seperti yang kemarin waktu yang pertemuan yang kemarin jelaskan. Kudu aya renyomna, kudu aya ngaheosna gitu nya. Jadi aya kudu aya renyomna, kudu aya ngaheosna. Kalau sampaikan kudu renyom dibacana dina hate itu hukumnya tidak membaca, itu namanya itu ngaranna maca dina hate maka hukumnya teu sah. Jadi kudu dibaca nganehkeun karena di dirina sendiri, maksudnya ieu mah kangge orang yang makmum atau bagi yang salat sendirian atau salat berjamaah tapi di siang hari. Jadi kudu dibaca. Jadi aya renyomna, aya ngaheosna gitu ya bahasanya. Jadi ada renyomnya, aya naon? Aya ngaheosna. Anu ka-11 alla yadkhulala dzikrun ajnabi nyata henteu disela-selaan ku dzikir sejen. Tadi kan dijelaskan di nama mualah jadi henteu kaselangan ku dzikir sejen. Ya. Tapi di dia aya sababaraha perkara anu teu ngabatalkeun kana bacaan Fatihah. Tapi aya hubunganna jeung kamaslahatan salat contohna naon ngaminkeun kana bacaan imam. Jadi urang keur maca Fatihah pas imam disebut waladhdallin urang langsung amin padahal urang keur maca Fatihah maka hukumnya tidak apa-apa seperti itu. Terus contohna teh ngelingkeun ka imam itu juga boleh ya, ngelingkeun ka imam misalnya imamna aya kesalahan gitu. Nah, itu boleh. Tapi dengan niat lamun ngalingkeun imam atau orang yang salah misalnya maka eta kumaha naon kudu diniatan zikir jeung atau tidak diniati sama sekali. Soalnya lamun urang ngelingkeun imam bari jeung teu diniatan zikir ya.
itu diniatan zikir maka batal salatna. Ya, batal salatna. Terus dia ayat tambahan syaratna Al-Fatihah dina kasifatus saja jadi tambahan tina non kitab Safinah nyata disyaratkan Fatihah teh kudu ngake bahasa Arab ulah diterjemahkan. Jadi mun urang mantep baca Fatihah kudu make bahasa Arab ulah diterjemahkan. Terus anu disyaratkan selanjutnya nyata ada mul qiraah bisyad al-mughayyiril makna nyata henteu maca qiraah kawan qiraah anu syad karena kan ari qiraah eta anu qiraah anu masyhur anu mutawatir eta ayat 7 nya qiraah sab'ah jadi ayat 7. Sedangkan ada qiraah syad ayat 40 ya. Qiraah syad ayat 40. Jadi dalam salat mah teu beunang maca dengan qiraah anu syad seperti itu. Terus pasal tentang tasdid Al-Fatihah ayat 14. Kahiji dina Allahnya lafaz bismillah, nu kadua dina ra'na lafaz ar-rahman, ra'na lafaz ar-rahim, lamna lafaz alhamdulillah, terus rabbil alamin dina ba'na, ar-rahman dina ra'na, ar-rahim dina ra'na, maliki yaumiddin berarti dina dal, iyyaka na'budu berarti dina ya, terus iyyaka nasta'in ada juga dina ya, ihdinas sirata berarti dina sod, terus siratal ladzina ada dina lam, an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin dina dod sareng lam eta tasdidna berarti aya 14. Manawi kitu bae kangge keterangan ayeuna mangga beli aya nu bade kumaros. Hatur nuhun Pak Kiai dilajengkeun kana tanya jawab. Mangga nu bade naros di Bika. Beribadah salat sakadapat tuh Pak Kiai. Dia kumargi di masyarakat memang ayeuna aya sekolah pesantren modernnya gitu. Kadang kawis kan ari di Salapiah mah Quran teh naonna namina teh bisa dikatakan pelajaran yang tidak difokuskan gitunya biasa nama nu kabungur di Salapiah. Ya kadang-kadang namun di pesantren modern itu baru keluar dari aliyah gitu. Itu memang kepasehan dalam baca itu apa namanya Al-Fatihah mereka kita anggap di masyarakat lebih fasih gitu. Ini untuk jadi imam gimana untuk pertimbangannya seperti itu Pak Kiai? Ya. Jadi syaratnya imamnya sholat itu sebenarnya lamun tinggal dina ketika sanes mah kahiji memang pasohat dina masalah bacaan jelas namanya. Pasohat dina bacaan. Ini kadang-kadang bagi orang pesantren anu salaf sok lebahan teh diperhatoskeun alhamdulillah abdi nuju di Lirboyo mah di samping ngaos kitab teh abdi ngiringan madrasah Maratilil Quran. Jadi aya naon kepasihan. Nah ini memang sangat penting seperti ini. Jadi kenapa? Pertama itu syaratnya jadi imam itu fasohat. Jadi syarat jadi imam itu fasohat. Terus yang kedua, syarat jadi imam itu mengerti fikih tentang sholat. Ya. Berarti mengerti fikih tentang sholat. Jadi kadang-kadang ditinggalkan mentang-mentang cuma fasohat dina bacaan kemudian dijadikan imam itu sebenarnya nggak cukup karena apa? Banyak hal-hal anu di mana mataka makruhkeun karena ulang sholat berjamaah eta akhirna ngalengitkeun kana pahala jamaah seperti itu. Nah itu jadi syarat-syaratnya. Jadi memang abdi karaoskeun gitunya kapungkur waktu di Karangtawang misalnya karena bacaan teh biasa-biasa bae tapi begitu abdi di Lirboyo eta hampir tamat abdi kelas sanawiyah kelas 3 mun teu lepat abdi ngiring madrasah Maratilil Quran nembe eta teh padahal ditu tos sabaraha taun tah masana. Ya, ikuti alhamdulillah jadi aya madrasah Maratilil Quran. Nah, eta memang perlu diperhatikan di mata kalau di dia di pesantren di dia abdi sok digencer di masalah bacaan Al-Qur'an karena Pak
itu yang dinilai pertama kali oleh masyarakat adalah bacaan, walaupun dia misalnya nggak ngerti, tapi kalau bacanya bagus, dianggapnya bagus, apalagi kalau suaranya bagus seperti itu. Maka di sini perlu orang sebagai dai ya, pendakwah ke masyarakat, ya kita harus juga memperbaiki bacaan orang. Apalagi kalau kita mempunyai sanad Al-Qur'an gitu ya. Mempunyai sanad Al-Qur'an, apalagi kalau bisa hafal misalnya juz 30, juz 29, 28 misalnya. Ya itu diperlukan. Memang kadang-kadang di pondok pesantren yang salaf yang dulu itu hal tersebut banyak yang tidak diperhatikan dan terasa banget gitu nya. Kadang-kadang kiai-kiai kampung ge nya ari kieu matos hese di ngeureunkeun teh dina bacaanna tebih keneh gitu nya. Contohnya haknya lapat alhamdulillah kita diperhatikan. Kadang-kadang santri sok naroskeun gini cenah ajang mah hakna jelas ari nu sejen mah geuning teu tah kabeh teh. Iya sangat penting harus diperhatikan. Kenapa? Karena lamun geus jadi kiai mah hese saha nu rek ngeureunkeun, padahal itu sangat yang paling syarat yang paling penting, termasuk tadi syarat Al-Fatihah nyata muraatu hurufiha. Walaupun lahannya bukan lahan yang mughayyirul lil ma'na ya misalnya, tapi tetap ari masalah fasahat mah kedah urang berhapaskeun. Kan ditambah komo lamun sarana bagus misalnya bacaan Bayati atau bacaan Hijaz atau nu terkenal ayeuna kurang ikut-ikutan bacaan orang-orang Saudi nyata bacaan Kurdi ya. Nah, itu masalah gitu ya. Itu harus kita perhatikan dan memang masyarakat terkadang menilai adalah karena suaranya bukan karena fasihnya atau tidaknya seperti itu. Ya. Gitulah manganangnya. Ini perlu dibangun seperti itu. Jadi sebenarnya kalau orang baru belajar Al-Qur'an kemudian belum mengerti masalah fikih kemudian kita jadikan imam itu nggak bisa. Tetap yang dicari adalah yang al-afqah. Setelah al-afqah berarti yang paling tua berarti dengan masalah umurna ya. Kemudian baru yang lainnya gitu yang paling bagus bacaannya seperti itu. Ya. Manawi eta manganang. Ya, hatur nuhun Pak Kiai. Mangga beli aya nu sanes. Ari tumaras. Pak Cece, Pak Naib mangga. Hatur nuhun Pak Haji, Pak Moderator. Ya kan syarat-syarat baca Al-Fatihahnya. Eta bacaan kayak waladhdallin Robik Firli eta kedah nganggo tantenya. Amin satacan amin teh. Ya. Jadi gini, masalah Rafiq Firli atau amin segala macam sebenarnya yang disunahkan hanya amin. Adapun Rafiq Firli itu kurang tambahan di para ulama, misalnya Rafiq Firli walidayni walil mu'minina amin. Itu biasanya dibaca tapi pelan, bukan dibaca secara keras. Jadi yang harus keras adalah lafaz amin. Sehingga malah katanya kalau dina hadis yang tepatnya mun urang ngaminan bareng jeung amina imam maka urang teh seperti urang teh bareng jeung amina malaikat gitu nya. Jadi mun urang amin bari jeung amina bareng jeung amina imam maka eta teh sami sareng urang teh bareng jeung amina para malaikat maksudna kumaha dikabul karena naon ari dina Al-Fatihah teh termasuk sab'ul masani. Ya, Al-Fatihah teh sab'ul masani nyata 7 ayat nu isinya nyata muji ka Allah Subhanahu wa taala. Termasuk di dinya aya perintah urang kedah ibadah, santosna ibadah kemudian urang minta tulung ka Allah Subhanahu wa taala. Maka dina Al-Fatihah disebutkeun eta sab'ul masani. Nah, jadi ulama tafsir sebutkeun ari Al-Fatihah sab'ul masani. Manawi eta. Terus tentang bacaan Imas Kedik membahas tentang bacaan ya, tentang bacaan tartil. Jadi di dalam orang belajar itu ada bacaan tahqiq. Ya, tahqiq itu berarti orang membaca satu persatu huruf. Ya. Jadi kita ada bacaan tahqiq itu berarti bacaan satu persatu huruf. Yang kedua adalah bacaan tartil.
Ya. Bacaan tartil adalah bacaan yang anu sedengan. Jadi bacaan tartil itu adalah dibaca sedengan. Yang terus ada lagi yang ketiga yaitu bacaan wasat. Wasat itu nggak pelan, nggak cepat. Ya. Jadi nggak pelan, nggak cepat. Itu bacaan wasat. Jadi kalau tartil mah, kalau tahqiq misalnya alhamdulillahi rabbil alamin, itu bacaan tahqiq. Bacaan tartil alhamdulillahi rabbil alamin, itu namanya bacaan tartil. Ada yang bacaan wasat. Wasat itu alhamdulillahi rabbil alamin, itu wasat. Ada lagi bacaan namanya hadlan. Ari hadlan ternyata cepat. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nah, cuman tetap di dalam menghitung satu harokat atau satu alif berarti 2 harokat, itu cepat dan pelan itu harus sama, harus seimbang. Jadi tidak boleh kita membaca ketika pelan ada yang cepat, ada yang pelan. Ya, ketika cepat ada yang dipelankan, itu nggak bisa. Jadi hitungannya harus pas. Contohnya waladhdallin, itu bacaan pelan. Tapi ketika baca cepat waladhdallin, itu beda. Jadi bacaan cepat dengan bacaan pelan itu ketukannya beda. Jadi seakan seperti mencep orang mah siga orang keur nyanyi. Jadi cepat berarti ketukannya cepat berarti semuanya harus cepat. Jadi hitungan 2 harokat itu cepat. Tapi lamun ketukannya pelan berarti hitungannya adalah pelan. Nah, di dalam masalah huruf itu kan ada makharijul huruf yang dimana di dalam tajwid disebutkan ada 5 tempat, ya. Ada 5 tempat, yaitu pertama yaitu jauf atau rongga mulut, yang kedua halak atau tenggorokan, yang ketiga itu adalah lisan atau lidah, yang keempat itu adalah syafatain atau kedua bibir atau bibir dengan gigi. Terus yang kelima adalah khayshum atau rongga hidung, ya. Dan semua huruf itu ada ada sifatnya, ada sifat yang sabit, ada sifat yang arid. Yang sabit itu ada 17, ya. Yang terbagi dalam ada yang berlawanan, ada juga yang tidak berlawanan, ditambah yang sifat yang arid, contohnya tafhim, tarqiq, seperti itu. Nah, itu di dalam masalah tajwid seperti itu. Makanya ini untuk masalah tajwid memang kita harus mempelajari benar-benar masalahnya, termasuk kefasihan seseorang imam itu sangat diperlukan ketika mengimami sebuah sholat. Jadi jangan sampai orang imaman tapi mahraj orang teu pararugu bade jeung sifatul hurufna teu pararugu. Contohna naon sifatul huruf teh, misalnya yang berlawanan, misalnya antara jahar dan hamas. Ya. Baca Allahu Akbar, ayat desisan at, ya itu hamas contohnya. Jadi ada jahar, ada hamas, ada syiddah, ada rakhwah. Ya. Ada syiddah, ada rakhwah, ada istifal, ada itbaq, ada intitah, ada izlaq, ada itmat, ya. Itu dalam masalah yang berlawanan. Ada juga yang istitolah, ada sifat takrir, ada sifat sofir, ya, ada tafasyi, ya, ada juga tahrif, ya. Itu contoh-contoh sifatul hurufnya. Ini yang zaman sekarang itu udah mulai banyak ditinggalkan tentang pelajaran-pelajaran tentang sifatul huruf dan juga makharijul huruf, seperti itu. Jadi bagi santri harus itu mempelajari, jangan sampai kita tidak mempelajari. Ya. Manawi etalah gitunya. Adapun kalau pengen belajar, kalau memang harus belajar pada gurunya yang gurunya mempunyai syarat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi kalau orang belajar tentang qiraah sab'ah. Contohnya qiraah sab'ah itu contohnya itu lafaz maliki, itu bisa dibaca maliki yaumiddin, ada yang baca maliki yaumiddin. Jadi kalau ada yang baca maliki yaumiddin itu bacaan Ibnu Umar, ya. Abi Amr, bukan Ibnu Umar. Abi Amr. Sedangkan kalau yang bacaan
Maliki Yaumiddin itu bacaan Imam Hafs riwayat Asim. Bacaan Asim riwayat Hafs ya. Jadi Asim ada bacaan riwayat Hafs, ada riwayat Abi Amr gitu. Itu contoh dalam masalah qiraah. Cuman ini kita di dalam Safinah hanya disuruh mura'atul huruf dan tasdidnya. Huruf berarti dengan sifat-sifatul huruf. Mangga bila tasdid mangga. Jadi Malik Yaumiddin boleh panjang, boleh pendeknya, Pak Kiai. Ya, teman harus tahu sanadnya, nggak bukan hanya orang ngikuti barijeng orang tahu sanadnya. Kenapa? Karena kalau kita membaca satu qiraah ya, berarti Fatihah seluruhnya harus dibaca seperti qiraah tersebut, ulah fadu malikina mungkul gitu. Tapi sebab kurang rata-rata apalna bacaan Asim riwayat Hafs dibaca panjang, ya udah itu aja yang dipakai, ulah sampai pakai yang lain. Apalagi kalau pakai bacaan syadz, ya syadz itu yang jarang, yang riwayatnya dan pakai satu riwayat. Sedangkan yang mutawatir itu ada 7 seperti itu. Itu namanya. Jadi dalam satu fikih, kalau memang satu qadiyah ya itu yang dipakai, jangan sampai kita misalnya dalam masalah wudhu, ari wudhu nama ke Imam Syafi'i, ari batalna hayang make Imam Abu Hanifah, tekaci siga kitu. Nah, contohnya di qiraah dina masalah Fatihah lamun Fatihah bacana. Nah, gitu-gitu sadaya. Abi pernah belajar kapungur Ibnu Abi Amr contohna naon? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Jadi bacana nas gitu nya. Nah, innallaha la yuhibbul kafirin. Contohnya eta contohnya. Ada wadduha, ada wadduha, ada gitu ya. Nah, cuman ini ada bacaan Asim riwayat Hafs yang satu yang aneh ya. Dan satu-satunya yaitu imalah yang dapat bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Itu di surat An-Naml-nya. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Ya, itu contoh biasanya doa untuk perjalanan ketika naik kendaraan. Itu bacanya cuma satu-satunya, itu yang lewat Asim yang dibaca imalah. Kalau baca yang lain banyak imalahnya. Seperti tadi yang disebutkan innallaha la yuhibbul kafirin, qul a'udzu birabbin nas gitu. Ada wadduha, ada wadduha. Nah, itu beda-beda macam. Ada tasfil. Tasfil contohnya naon? Angdartahum dibacanya ahangdartahum, antara hamzah dengan ha. Gitu. Itu contoh banyak-banyak qiraah. Cuman biasanya diurang memakai bacaan Imam Asim riwayat Hafs. Itu mana? Adunun pakai. Enggak bila itu maros, Pak Hajikin biasa sok maros. Enggak, Pak Hajikin. Kang Cece balik je. Oke. Pak Ikin. Cekap ya, Bin. Alhamdulillah, pamit kamar. Cuman dia nyai tak perhatosanana ya kangge, terutamanya sadaya santri. Emang orang rata-rata santri itu begitu ngaos dihil-hilakeun teh Jumiyah, Safinah, baca Quran cuman baca panjang pondokna wungkul, kadang-kadang bacalah ilmu masalah naon namina teh sifatul huruf, masalah makharijul huruf, contohnya masalah hukum hamzah wasal, hamzah qata, aya di masalah naon tanwin ketemu dengan hamzah wasal. Terus ada lagi masalah tajwidna dalam masalah nanti namanya teh mad asli, mad far'i, mad wajib, mad lazim. Itu sok enak kalau ditinggalkan Allah dolin ini dibacana tentang 2 harokat itu kan nggak boleh karena mad lazim itu. Lazim itu berarti tetap ya tidak boleh berubah seperti itu. Itu mad lazim. Nah, itu contohnya nama Allah dolin baca 6 harokat. Terus adzan misalnya. Adzan itu kan adzan seperti kemarin diterangkan, untuk adzan dan takbiratul ihram bisa dibaca maksimal 14 harokat. Jadi tong panjang ting, ulah pondok ting seperti itu. Ini nyamun bisa mah orang diajar gitunya untuk masalah naon namanya teh tartil, bacaan tartil nu kurang diajarkan termasuk ilmu-ilmu anu sajana. Kenapa? Ya itu sangat penting. Sok loba ditinggalkeun, tapi kadang-kadang
orang-orang NU teh sok eleh ke orang-orang yang misalnya golongan Muhammadiyah atau Persis bacana teh bareres pokoknya mah. Ada orang-orang NU bacana aduh teu pararuguh pokoknya namanya. Soalnya teh pangheulekeunna Jurmiyah jeung Safina padahal Quran teh sangat penting. Gitu. Terus. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baiknya kamu adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Kata Manawinya. Mohon mangga Pak Kiai ditutup baik. Mangga pamugi aya manfaat kangge kasadayana moga mugi urang giat lagi untuk belajar Al-Qur'an dengan maksud untuk memperbaiki bacaan orang dina masalah dina Fatihah dan juga bacaan wajib di dalam salat. Itunya. Itu bae manawi kangge pitemenan pamugi aya manfaat kangge sadayana. Ulang tutup berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'un. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi din. Tawassalna bita'allumi. Tawassalna bita'alim. Antarzuqana wasi'an. Wa antarzuqanal aman abdi tawasul kupangasan abdi tawasul kupangurukan Mustinya kian ajambaran keamanan mugi gustinya ajambaran kemanfaatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kiai ayeuna umrah kumaha tos aya tanda-tanda nyari ari umrah mah sekarang kan Saudi udah menghilangkan PCR, menghilangkan karantina segala macam gitu. Walaupun di Indonesia masih berlaku. Cuman untuk karantina kan di Saudi kan ada 5 hari kalau dari Jeddah, kalau dari Madinah kan 3 hari seperti itu kan. Terus Indonesia kan begitu datang 5 hari gitu kan. Ya memang dihapus semua, Indonesia cuma 1 hari. Mulai berlaku 1 hari itu aya nama syaratnya. Iya. Tapi mulai berlaku hari ini seperti itu. Hari ini. Iya. Terus dayak manawinya. Ya kayaknya hajian kira berangkat kira hajian gitu. Insyaallah lah mudah-mudahan. Mungkin aja mati dinya ti Dubai mah tinggal lenceng sakedap. Naik bus gitu. 2 hari 2 malam.